rak lakuna rahayu panuntun indu ngadekeun lembur Di samping saya jangan lalawara, udah lawara seniman itu. Di Wanaya sama itu diajar puisina di Kanggo di Kurnia. Godi Suwarna. Godi Suwarna. Oh, dicarekan di wae tuh aing. Godi Suwarna namina Pak Ai Kurnia. Jadi Pak Ai Kurnia teh sanes mung ukur kagum tiasa ngaos sastra na sae. Tapi Kang Ai Kurnia teh memang kan biasana mah seniman teh cunihinnya di mana-mana. Cunihin seniman mah rata-ratanya tapi untuk kabeh nu balager ge loba. Jadi mun urusan kabogo sok leuwih ti hiji gitu kan. Lamun pamajikan kadang-kadang nyanung gitu kan seniman mah tapi henteu sadayana seueur oge nu sae. Nu abdi mah nu aneh mah Kang Ai. Kabojona teh nya pisan. Amin. Teuing kulantaran memang teu payu puisi mah. Beda jeung Dalang. Dalang mah pan manggunganna loba, lumayan sakali manggung ya pangleuwihna 10-15 juta mah. Aya Kang Ai mah maca puisi bener eueuh panu hajat nang puisi. Eueuh. Jadi mungkin tinu kulantaran tinu panggungan eueuh maca puisi jarang nu nangap nya duit teu boga. Nah, akibat duit teu boga nya ka pamajikan teh nya pisan. Tapi mudah-mudahan Kang Ai mah nya ka pamajikan teh lain kulantaran teu boga duit lain. Tapi memang cinta sejati. Bojona teh sok cuci darah ngojinya. Saminggon sakali? Saminggon 2 kali. Saminggon 2 kali cuci darah. Kang Ai teh dipiwarang ku bojona nikah deui Kang Ai nolak. Langkung sae janten caroge mamah nu teu lanca-linci luncat mulang udah retinu tali epek. Nah. Kang Ai, laras Kang Ai nya. Tapi Kang Ai teh memang nyaah ka bojo nyaah pisan. Pisan, Pak. Oh. Nuhun. Kapungkur mah abdi teh ieu lah nuju eta mah baong kanu alkohol da. Oh, pernah Kang Ai? Kapungkur mah abdi. Seniman sok nginum gitu. Nuhun. Nah, seniman nginum keneh. Kapungkur nuju bujangan. Nah, terus Emang pernah jadi bujangan? pernah oge bubujang. Oh. Nah, terus kenal pun Oh, bojo, jadi waktu jadi bujangan teh jadi bajingan ya. Bajingan. Nah, kenal sareng pun bojo sateun. Nah, Ai teh hari teh keur zaman nginum Kang Ai sok nginum naon tah hari teh? naon biasa we Pak sareng Kang Iman. Topi miring kungsi topi miring. Henteu Pak, henteu. Henteu. Podka. Nah, kitu beli oge. Oh, podka nya. Oh, Kapungkur. kapungkur. Nah, di ieu we ku pun bojo teh lanyahan dugi ka lirena. Oh, jadi keur jadi seniman sok nginum teh amprok jeung Bojo. pamajikan zaman harita. Keur jadi kabogoh berarti nya. Bogoh Kang Haji teh. Bogoh da bager pisan Pak bojo teh. Soleh. Eta nu aneh eta pamajikan kok bogoh ka Kang Ai gitu. Beungeut goreng duit teu boga jadi sok nginum gitu. Eta kumaha eta teh? Panginten ya tinu fans Pak, kan abdi pemain teater, pembaca puisi, ajeuna sering nonton. Oh, kayak itu idola. Idola, Pak. Emang rame gitu main teater zaman harita. Rame, Pak. Rame, Pak. Nu lajona aya. Aya eta keneh. Oh. Sok keprok teh laju keprok gitu we gitu keprok. Nyunkeun tanda tangan. Oh, nyonya teh sok nonton. Terus panginten kataji, berasa abdi oge ieu. Nah, biasalah pemuda. Bogoh we. Anu bogoh nyonya heula Kang Ai heula. Sareng, Pak. Sareng. Duka kita. Kang Ai teh harita insaf. Insaf. Bager, Pak. Eureun nginum teh. Tapi nginum mah teu eureun. Saya herang mah. Ngan ganti inuman, maunya eureun nginum mah. Kopi enak mah. Eureun nginum mah paeh atuh. Gitu. Terus ti harita teh janten liren. Eureun. Terus nikah. Nah, nikah alhamdulillah janten soleh, Pak. Oh, nikah teh. Nanti nyonya teh ka Tarajang Panyawat dugi ka cuci darah
tinu gula nya kawin. Mohon tinu gula. Tos sabaraha tahun teh. Ari gula nama ti anjeunna lajang keneh Pak keluar SMA teh tos gula. insulin. Kan Kang Ayi ge gulaan pamenteunna manis gitu. Amin. Seureut kopi. Aduh, gula. Terus ieu gula, harita terus lami gula insulin peuteun ginjalna capek. Capek. Jadi terus ayeuna bade 3 tahun. 3 tahun cuci darah saminggon 2 kali. Saminggon 2 kali. Kang Ayi ngarencangan. Ngantosan sambil masihan motivasi. Hebat euy. Kieu anu sejen mah pamajikan gering teh sok ngoloyong. Kanu sejen. Kan gitu terus memeh pamajikan maot teu senengan pi pamajikan rakyat sejen. Kang Ayi mah kieu kuring mah kakarek mangge seniman. Tah mantake jadi seniman teh tong boga duit bagur. Nah, ayo mun loba duit mah cantang tuh bagur. Sakedip tapi barokah, Pak. Waduh. Jadi nyaa anu mah. Janji kata kanyonya teh. Contoh saya mah bener kagum palebah dieu mah Kang Ayi Kurnia. Nah, janten dugi ka ayeuna. Ayeuna, Pak. Teras ngarencangan. Ngarencangan sareng anak. Oh, hebat. Gaduh putra sabaraha hiji? Hiji, Pak. Istri. Ari hamilna mah ngandungna mah sabaraha kali mun keguguran wae. Kaguguran ge. Ngada mah puisi teh nuju kaguguran dari tante. Ngada mah puisina ku nami pi orokeun eta. Oh, janten orok Pak Ayi mah lebetna pahlawan. Mohon pan gugur. Anu gugur mah pahlawan. Aya 8 kalina, Pak, guguran. Gugur teh. Jadi pami aya putra Kang Ayi teh salapan. Pami aya mah. Hebatnya. Siga nama harita teh kurang asak teh tengah itu teh. Teu kieuteun Pak kan gula mah. Oh, kandunganana. Kandunganana teu kieuteun. Kandunganana. Sampai 3 sasi keluar. Aya anu lahir nembe genep sasi. Mung yuswana mung 27 menit. 27 menit yuswana langsung ngantunkeun. Oh, eta Kang Ayi teh. Jadi cek saha seniman elodan. Contoh, akhlak, palebah akhlak kabojo, ieu guru urang. Panan Sunda, Pak. Oh, duh sae nya. Nyaah pisan. Janten satia satuhu, majik teh leres pisan ka pamajikan. Ngajagaan, ngariksa. Meureun da aya lalaki teh aya hawa nafsuna. Eta Kang Ayi pami hayang kumaha tah? Kana baso we. Nya pan lalaki mah saminggu 2 kali teh 3 kali teh kudu meureun nya Kang Ayi. Abdi mah poe itu langsung Mindsetna dirobi. Mindset otakna dirobi. Jadi henteu kadinya lompatna. Kanu bonsai gitu, Pak. Oh, jadi menuju ngoprek percumbuan ragawina teh dirobi. Janten interaksi sareng tatangkalan. Intuitif. Melak bonteng, melak cengek gitu. Bonteng nya. Kos segala rupi we. Pokona bumi abdi mah euna bumbu-bumbuan mah insyaallah Binu. komplit. Jadi ekspresi nafsu ragawi laki-laki teh digeserkeun kanu peplakan. Kanu bonteng. Tapi hati-hati lah Kang Ayi, anu teu pernah menaki manggih bonteng teh lawora. Si anu sok pernah ngondom mah pernah si teh make bonteng. Jadi menak bonteng akhirna. Upami hoyong kacang teh kanu kacang asli we gitu. Oh, kacang asli. Melak kacang panjang, kacang buncis aya Pak dan Pak. Kacangan bonteng. Enten kacangna kacang asli abdi Bapak, kacang buncis, kacang buncis. Kacang buncis nyengcle. Di Anggola Ci inem nu geulis jeta jete. Terus hayang diguling gemkeun. Nah, gitu. Eta melak bonteng. Segala bawang. Gitunya Tatanen di balai atikan. Eta mah bos ipung atuh. Nah, teu aya tarekah eta memang kedah tarekah medis cuci darah wae nya berarti. Mun da eta tos ginjalna kan tos teu aktif, Pak. Enten sesah pamiluan nya kedah cuci darah. Tapi alhamdulillah ku cuci darah mah ayeuna kondisina nuju sairah nuju jag-jag. Tapi kedah 2 saminggon 2 kali. 2 kali we. Sabaraha jam eta ngantosan? 5 jam. Hah? 5 jam sekali cuci teh. Jadi ngantosan teh 5 jam. Saminggon 2 kali teh kedah 5 jam. Memang ayeuna mah tiasa da
pun anak tos ageng janten di Giliran. giliran 5 jamnya ya Allah ya Rabbi. Mantake kesehatan teh kedah dijagi, dahareun, inuman teh kedah dijagi, kedah dijagaan. Pamitos cuci darah kieu kan abot 5 jam saminggon 2 kali. Nah, sedih sih salerasna mah. Kitu margi ngobrol sareng seniman kan upami ceurik rada siga didramatisasi. Tapi asli mah sedih. Saminggon 2 kali lalakina satia ngajagaan ngariksa teu lancalinci luncat mulang udar tinagan tali gadang teu pindah rabi eta ngajaga ragana hebat Kang Ai teh contoh eta teh. Nah Kang Ai teh jago puisi di antawisna puisi nu kusim kuring resep mah kongkorongok. Oh, coba orang kupingkeun puisi Kang Ai kongkorongok. Kongkorongok kayaknya Apa keneh teu? Wah, seniman teh pohoan. Mantake ulah sok loba ting hutang aja jadi seniman, di loba poho. Insyaallah lah apal keneh Pak kongkorongok. Sok, nah ieu teh. Bari calik bari tadi. Ngadeg atuh seniman. Kongkorongok teh diserat ku Muhammad Santosa. Heeh. Tahun sebarahnya genep 5 gitu. Genep 5. Ada buhun Heeh. kongkorongok. Heeh. Kongkorongok Waduh. Muhammad Santosa. Bari diriung di abring-abring kubikang mang pirang-pirang si jago agul cumeluk. Ente inggis, ente miris, gesit serampat serempet, harus hoak tarik haok kasing saha nang tang jurit. Dapuguh kitu talajak, jago tukang kongkorongok, selang galar gilir bikang, jagat bejad dunya bitu, kersi jago cukupku. Wah. Jadi puisi anu pangalusna mah kongkorongok. Katanya judul puisina naon? Kongkorongok, Pak. Kongkorongok. Urusanana jago kudu dialit-alit ku bikang. Bikang, selang galar gilir bikang. Gelar gilir bikang. Jagat bejad dunya bitu. Jagat bejad dunya bitu. Si Kersi jago mah cukup ku kongkorongok. Tapi Kang Ai mah henteu siga kitu. Alhamdulillah Pak, puisi eta teh ku abdi dibacakeun teh kantos ngaumrohkeun pun Bapak. Oh. Kan ku Bapak teh ya harita abdi bade diumrohkeun mung ku abdi di kapun Bapak. Soalnya teh ku batu urang poho deui urang ngumrohkeun. Oh nya Kang Ai teh kantos diumrohkeun ku abdinya. Gara-gara puisi eta teh Pak. Tina puisi eta kongkorongok dilebetkeun seniman kan. Janten nu angkat umrohna Pun Bapak. urang mah geus poho euy. Poho deui lah geus tong diinget-inget lah. Tah puisi naon deui tah Kang Ai anu janten favorit Kang Ai teh? Naon deui? Me ieu penonton lembur Pakuan teh penasaran. Seueur sih Pak, mung dahari lap deui teu arapal anu Nog. Ndog mah eta mah kedah tiluan. Oh, tiluan. Heeh. Anu tah aya Pak puisi eta mah anu sering diangge keliling gempungan sareng Bapak. Heeh. Anu diserat ku Kang Yat Hendayana. Geura hudang. Nah, eta mohon. Sok eta tuh. Aduh. Geura tabe goong maneh jalu. Sunda Wah. tandang. Sunda tandang. Anu Mun pernah teu apal sadayana Pak. sok dibacakeun ku Aula. Agar Aula diajar puisina ka Kang Ai kan. Alhamdulillah da leuh bager teu siga bapana lah. Urang mah teh da Dedi Mulyadi atuh. Sok Jero Pak. Sok Jero atuh. da eta mah mohon dibacakeun oge khusus kanggo Bapak. Waduh Sunda Tandang. Sunda tandang. Orang Sunda kedah tandang. Sunda Tandang makalangan atuh. Teu kedah dibacakeun ilahnya Pak eta mah Oh pokona eusina we hungkul. Gerat tabeuh goong maneh. Nangtung Jalu. atuh. Mewah. Mah maca puisi Cingogo. Gerat tabeuh goong maneh jalu. Waduh. Ngaduhan daru jeung sora goong nulian. Malar batur nyarahueun hidep teh geuning teu pireu. Naon dinya? Lain mangsana urang
naon gitu pokokna mah kitu lah geus meujeuhna geus hese, meujeuhna hese, nepak betul, dada betul, nyahoan. nah pokokna mah kitulah Pak orang Sunda kudu wani tandang nah lain mangsang dedem PCS dina wanci kudu nyaring wah nya geura teuneng geura ludeung hidup mah lain bagejid calu tapi jangkrik siap tarung gitu Pak bade tarung deui Pak Oh. Ulah urusan politik aing keur teresep ngomong politik. Keresep ngomongkeun kahirupan. Sabab politik teh kahirupan. Jadi ulah ngahaja berpolitik teh men-set diri ngamprokan rakyat 5 tahun sekali. Ngewa. hidup politik kebudayaan nu kitu mah politisi panggungan. Panurang mah lain, ideolog. Ngamprokan rakyat tuh kudu ngadaguan reses ungapoe. Da urang mah ayana dirahayu. tatapakana Cing, kebudayaan anu bodor hiji deui geura puisina. anu bodor Bodor atuh sekali-kali. bodor naon deui nya duh hadelap deui nu bodor teh nu bodor Puisi nu bodor. teu dicanakeunna tuh da Pak puisi-puisina aya 100 nama nu bodor Ayo kudu inget atuh, kudu apa? naon atuh nya Pak hadelap deui Pak Anu sedih we geus. anu sedih nu mana nya Anu sok dibacakeun ka abdi teh geuning. oh eta mah aya asana saratana dina tas Aya sok atuh jangan heula. Waduh. Iman teu nyenak gitarnya Waduh. Lembur pakuan puisina tuh. Aya mah. Aya lembur pakuan. lembur pakuan nu kamari aya Pak Aya eta we. oke lembur pakuan wah habis ya teh 1 jutaan Pak sekali makan teh Oh. Ngari siap bayar. itu kamari nuju dibacakeun nah kamari Dibayar kan geus? atos Pak lunas cerung cereng Aduh. anu ieu nu Lembur pakuan. mapag kemari mapag Nah, sok meunang. oh dina teutepan salira dina titisan salira patilasan teh teu weleh narawangsakeun rasa muni ku hariring gending ti awit salira jengkar kapalih wetan kiwari mulih kalemah sarakan wilujeng sumping jungjunan di dieu salira baris jejem teteg panceg ngancik di lembur pakuan wilujeng sumping pusakaning kuring kipangangken di dieu salira baris tetep tumetep na jero angen ngagedur-gedurkeun gunung jajantung mundur wening di salumpit asih dina tatapakan salira kula seba keur nusa Siliwangi keur nusa Pajajaran bray ligar dangiang lembur pakuan nataran sukma sajatining Sunda. Wah. Keren pokokna mah. Tah ieu jadi kahirupan teh kudu aya unsur-unsur estetika. Nah nu leungit ayeuna pangajen teh diantawisna leungit pangajenna ka para seniman, sastrawan. Jangan gitu. Budayawan. Seseueurna ayeuna mah nu diajenan teh buayawan. Wah, buayawan. Sabab ku buayawan mah sarieunun. Kulantaran sarieunun nya kudu diparaban. Lamun teu diparaban kan, buayawan. Jadi kumaha kamanang Kang Ayi ngeunaan nagara, ngeunaan kahirupan. Saterusna kehoyong cita-cita para seniman sederhana, Pak. Hoyong gaduh pamimpin anu peduli lah kana kesenian, kana kesenimana gitu. Sesah pisan gitu. Oh, eta ngomong salah. Yang ngomong kacida salah. Jadi salah tah ngomong gitu teh. Anu bener mah kieu. Pamimpin teh kedah gaduh ageman, ideologi kahirupan anu tiasa terekspresi di nu watak kesenian. Gitu. Jadi lamun peduli engke pamimpin teh ukur tadi teh seniman diumrohkeun anu kitu. Anu kitu mah jadi siga proyek atuh. Jadi kedah ngartos pamitos gaduh watak ajaran ideologi kebudayaan sadaya rengkak padipolahna
keteg angenna kepat lengkahna sadayana ngawujud jadi produktivitas estetik. Jadi engkena pamingpinna tiasa ngadamel landscape negara, landscape lemur anu endah. Napak dina kebudayaan. Anu nete tarajeun tak hambalan, nu nitihna mustari, mangsana nincakna kanu mangsa nu utama. Janten engke janten nagarana subur makmur teh nu kitu. Sadayana produkna estetika, caritaan pamimpin estetika, tulisan pamimpin estetika, lempangna pamimpin estetika, bajuna pamimpin estetika, sadaya produk kebijaksanan estetika. Endah ari estetika teh kaditu nama hiji tarekah. Hiji tarekah kanggo kepat lampah ngalakonan kahirupan anu muncakna kanu muncak kanu maha kaendahan. Itu dinten paminggu mah lain ngelola anggaran anu judulna proyek-proyek sanes. Tapi ngawujudkeun ieu nilai janten nilai estetika, nilai seni. Gitu udah sana udah gaduh nilai estetika, nilai seni. Nah, gitu kayaknya. Oh, gitu janten. Gitu tah ieu teh jadi harapan. Kaditu nama pemimpin berideologi. Kalau di bahasa Indonesia kan pemimpin yang punya karakter, yang mampu menggerakkan seluruh kekuatan masyarakatnya dengan rasa. Kalau sudah digerakkan dengan rasa, teu kudu nyarita ge digugu ku balarea. Lamun cek ajaran kiai mah eta teh disebatna uswatun hasanah. Kan gitu. Sadaya gerakna teh kaendahan. Picontoeun, pireuseun, pininengeun cenah eta. Gitu Mas ya? Wah, gitu hatur nuhun ya sakitu badan teh apa naonnya jeung Kang Aing ngobrol lah karunya ngahuleng we di belah ditu nya ditanggap we di dia daripada bulan puasa kieu pon komo puisi mah nu nanggap gitu. Jadi karunya sastrawan mah sari tilawah. Nya paling aku berlindung kepada Allah eta hungkul paling dari godaan setan yang terkutuk. Nah paling eta di sari tilawah dianggona. Terus rada jarang deh nama Quran di sari tilawahan deh namanya. Sareng proyekna ge tara ka seniman ka deklamator ka penyair sari tilawah. Oh mohon atos lah tapi kitu sing pajarkeun hayang dibere job sari tilawah. Kan berkesenian mah lain panggungan. Berkesenian mah berestetika. Jadi maca puisi teu kudu di tempat hajat. Anapeun tangkal ge maca puisi. Bonteng dina luhur suhunan dulu puisi kunaon maneh teh hargana murah wae. Sabab nu melak bonteng na loba teuing. Gitu, melak bonteng di astana. Gitu, janten ieu mangrupikeun hiji tarekah ti lemur Pakuan supados jalmi murakanti deui ka dirina. Kan ayeuna mah teu murakanti ka diri Kang ieu nya. Janten Kang Ayi contoh seniman anu nyaah ka bojona nu mika deudeuh mika welas mika asih janten lalaki nu satia. Janten ipi contoheun. Nah, ya sim kuring jujur we perkawis contoh ka deudeuh ka welas ka asih ka bojona dugi ka ngorbankeun dirina ngaleungitkeun sadaya hawa nafsuna, nafsu anu mantak kaduhung badan anu katempuhan teh Kang Ayi contoh guru. Janten upami nyarios akhlak ka bojo sim kuring guguruna ka Kang Ayi. Oh, aduh. Leres Ayi? Oh. Janten kitu ya hatur nuhun ka sadayana engkeun urang tepang deui dinu episode nu sanes. Hatur nuhun. Punten Kang Ayi nya abdi moal masihan ongkos kewe mah hajat lemur Pakuan deui sabab ieu keur di Wanayasa monya ku aing kudu diongkosan. Hatos hatur nuhun sampurasun.